Duh, si Opo kemana nya di tangan eueuh. Di tiang ka imahna eueuh. Di mana meureun enteupna si Opo teh? Boga domba teh ngagawekeun wae. Atuh neangan parab sorangan ah. Neangan parab sorangan we, abung kudu dihuapan ku aing keneh wae. Da sia teh geus galade domba. Geus lah, main meureun sakieu domba opat siki mah 4 ekor. Lah, dengan balik aing maraban domba. Ngagawekeun wae aing domba teh lah. Duh, pararusing boga domba opat wae. Duh, pararusing boga domba parabanen. Abong ku aing diwajangan da sia teh moal daek. Duh, heuh nya abong aing rek ngawajangan domba mah. Guan aing rada burung. Heuh nya kumaha nya? Aing tadi nyanyi teh kumaha teh nyanyi? Rada ringung nyanyi teh kitu kitu deui. Nu geus ah. Mendingan ngasuh heula we. Geus loba ieu lah di Bang Mahi. Opat domba teuing mah. Aduh, mendingan gegere aduh engkot ngeunaheun kieu gegere teh ah. Kacida nikmatna. Tuh. Sobek, sobek. Mundur, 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 mundur. Stop. Embul, embul, embul. Embul ngapa tuh embul? Embul, embul. Embul. Non sih Mang, urang keur main Mobile Legend jadi eleh Mang. Amang nanya icing wae, ti tadi nanya. Nanya naon sih Mang? Nempo Mang Opo tuh embul. Tadi mah kadi itu udah mau karung. Ke mana? Ke sawah mau karung. Oke sip embul. Nuhun. Sawah Sule. Tuh si Opo. Wantangan teh kamolor di galengan. Ku aing samperkeun lah. Ah, ku aing jailan nih si Opo ya. Goblok. Aing keur ngimpi jeung bidadari sing ngaganggu wae goblok. Sek naon ka dieu aing keur sare di dieu teh keur ngimpi jeung bidadari. Kunaon sing ngaganggu aing keur molor di gerean. Tudana sih ya sare di galengan kos teu boga imah wae. Nya aing kacapean, nya tunduh, yang geus sare di dieu di galengan. Mana tas nyari capek, jukut, keur domba. Non bro, saya perlu jeung aing. Hah? Aing tadi neangan we sia, po. Aing kasih ombul, aing ngajakan mancing tadi nama. Dari ge aing musep menang cangcut. Geus, karena urang balik jeung aing nya. Urang bawa sia bawa jukut aing tah, urang paraban domba aing namanya. Ya bro. Bawa jukut. Doakeun. Heeh, ayo. Tah, Blu, ieu teh domba nang marot di Mang Odang. Ya syukur atuh ari marot domba mah boga cengcelengan jeung pekah tah. Ari sia teh ngece, Blu. Aing teh teu buka bogoh, Blu. Kumaha, Blu? Yang sabar po. Jodoh mah moal ka mana engke ge aya. Geus ayeuna mah ulah sedih. Kira-kira na eueuh mah domba we hantem. Goblok emang aing teh naon jeung domba gitu, ngejing-ngejing domba. Da aing teh boga pamajikan. Da aing boga pamajikan. Kok ngece ka aing goblok. Ya ka mana? Mangkat deh. Geus ayeuna mah urang minta maaf da heureuy ieu mah. Heuh, ayeuna mah geus para geus dimaafkeun ya, Bro. Geus ayeuna paraban domba aing ya. Paparoan aing tuh. Geus dicarekan ku Mang Odang jadi paraban. Ngapang marabankeun keun nya? Paraban. Heeh. Be. Embe domba. Domba. Embe nih. Be sarua. Heureui wae sia teh ngadekeun domba teh. Domba. Ngadekeun domba. Eh, embe embe domba. Be. Nah, ini domba. Ini domba. Mang. Domba nang maro di Mang Odang. Nyaho teh Mang Odang. Ini syukur atuh. Ujung-ujung peka wae awena ge eueuh. Jadi nggak jawab. Nya, Blu. Bali-balan sih heula. Mana tadi? Peka ka mana? Eh, peka. Sia ngecek ka aing, Bro. Ka aing teh teu boga awewe, Bro. Kita kan ngurus domba nama. Yang Boboro saker peka, Bro. Awewe ge teh gablek. Urang mah da. Action. Boboro saker peka, Bro. Da aing ngurus ke domba di dieu ge. Domba. Be. Ini domba. Ini domba. Siapa?